Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi fadola bani adama bil ilmi wal amal. Ala jamil alam wassalatu ala Muhammadin Sayyidil Arabi wal Ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'ul ulumi wa hikam. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jamil ma'asi wa dunub. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Qala Allahu ta'ala fi ayatil Qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnahunal banyak pohon mahun doang wa qala aidon al muslimuna akhul muslim wa qala ta'ala aidon wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang dina dinten ayeuna masih dipasihan sehat, panjang umur, sehat zahir batin hingga urang bisa ngalaksanakeun kedua sampean urang dongkap ka majelis ilmu. Mudah-mudahan urang sadayana sing kepasian ilmu anu barokah anu manfaat. Salawat jeung salam tercurah kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim dikuring dihormati tur dimulyakeun ka guru urang Abah Haji Herudin nya. Sareng rekan sim kuring, sahabat sim kuring. Kang Aen anu katelana Ki Ogin namun di grup Damba mah. Nah, ulang doakeun ya sahabat kula, Kang Aen sing dipanjangkeun umurna, dipasihan sehat badana, ditambah barokah milik rezekina, ditambah-tambah kamulyaanana, dihasilkeun maksud sareng tujuan aku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ibu-ibu nu aya hadir di dieu, urang mentah ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang sing dibere umur anu panjang. Amin. Bari barokah manfaat. Amin. Dibere cageur nya. Amin. Sebab dibere umur panjang ge ari teu cageur mah dibere awak teu sehat mah kumaha nya? Teu bisa ibadah. Itu dasar mah urusan ibadah mah ulah-ulah keur gering keur sehat ge ulah ibadah mah. Anu mesti tentukan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ngalaksanakeun salat 5 waktu eta ulah. Karak mah salat dohor geus asar bae cenah. Atuh salatna yeuh jam 3 lewat saparapat. Berasa asalamualaikum madeng hareun asar. Atuh tanggung langsungkeun bae eta mah. Sapertina urang keur salat dohor langsung salat asar, ulah eureun dan salat teruskeun. Itu bisi ieu mah nya. Nah, mudah-mudahan urang sing dibere giat karena ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana? Urang sing bae hanggeut karena ibadah, kudu rek ngaji. Tamu dari ibu-ibu tadi ya alhamdulillah. Ibu ieu. Aya sarebu mah ieu. Jeung kalangkang-kalangkangna, jeung koleang, tatangkalana sagala. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ibu-ibu anu kumpul di dieu sing dijadikeun ahli surga Allah Subhanahu wa taala. Sakedeung urang istighbarilan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya jeung hadratulang mudah-mudahan istighfar urang sing bisa ngahampura ngahapus kana noda dosa urang
khususnya orang anu masih kene cuma yang hidup tumbuh di alam dunia jeng ahli-ahli kubur orang anu tos di arayanya orang adratilan jeng maca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabiul Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadrati sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususnya Nabi Bakar Siddiq Umar Utsman Ali wala baqiyati sahabati azmain al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah hadrati susun Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirruhu al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati khususun keluar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratul ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratil sisan ibu-ibu pengawasan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratul ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lidaf'il bala'i wal fitnatin nazilati fi hadza zaman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. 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 Astaghfirullahal
Astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Rasul, astaghfirullahaladzim ya Rahman, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Rasul, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Terus mau istighfar supaya ingat kena dosa-dosa orang, singat kena dosa wu. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim ya Rahman, astaghfirullahaladzim ya Rahim, astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Mudah-mudahan orang dihampur aku Gusti Allah, sehingga dihampur dosa-dosa orang ya Allah. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Rasul, astaghfirullahaladzim ya Rahman, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim ya Rahim, astaghfirullahaladzim ya Malik, astaghfirullahaladzim ya Kudus, astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim ya Allah, astaghfirullahaladzim ya Rasul, astaghfirullahaladzim ya Rahman, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim ya Rahim, astaghfirullahaladzim ya Malik, astaghfirullahaladzim ya Kudus, astaghfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi, sehingga hampura dosa-dosa orang kabehan, dosa-dosa ibu-ibu nohala diri dia ya Allah ya Rabbi, sehingga ibadah sehat panjang umur lahiriah batiniah urang ya Allah, sehingga ibadah naik ibadah kabus Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah. Terus bu astaghfirullahaladzim, ya Allah, astaghfirullahaladzim, ya Allah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, ya Rahman, astaghfirullahaladzim, ya Rahim, astaghfirullahaladzim, ya Malik, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, ya Allah, astaghfirullahaladzim, ya Rasul, astaghfirullahaladzim, ya Malik, astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim,
Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Rasul. Astaghfirullahaladzim ya Rahman. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim ya Rahim. Astaghfirullahaladzim ya Malik. Astaghfirullahaladzim ya Kudus. Astaghfirullahaladzim. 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 Mudah-mudahan istighfar urang sing diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dihampura sagala noda jeung dosa urang. Amin. Mudah-mudahan urang dibere panjang umur. Amin. Sehat awak urang. Amin. Batin urang. Amin. Ya. Terus daik ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Menang sapaat ti Kangjeng Rasulullah. Amin. Menang karomah ti wali Allah. Amin. Khususna ti Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Amin. Dibarokati umur Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu-ibu jamaah pangaosan rahimakumullah. Alhamdulillah urang dina dinten dina tiap poe Salasa punya. Dina poe Salasa urang selalu kumpul di majlis taklim Tarbiyatus Sibyan. Tah. Mudah-mudahan urang sadayana sing dibere daek bae datang ka majlis-majlis ilmu. Naon tujuan urang? Tujuan orang nu pertama hayang dihampura dosa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung urang hayang meunang doa. Maksudna kumaha hayang meunang doa? Kumpulna urang di majelis ilmu silih ngadoa. Ngadoakeun silih hampura. Hampurakeun. Urang tingali riwayat sejarah Nabi Allah Musa alaihi salam. Jaman Nabi Allah Musa alaihi salam ayahi jalma anu boga doa tilu doa an langsung dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngeun eta doana coplok sia-sia teu manfaat keur jaman Nabi Allah Musa. Ari urang mah jaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di jaman Nabi Allah Musa ayahi jalma nangaranana Kibasus. Kibasus eta perdana menteri, lamun cek ayeuna teh mah presiden Jokowi, lamun cek ayeuna teh mah eta Kibasus boga doa tilu anu langsung dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngeun pamajikan Kibasus kurang pati geulis menyong. Moal aya tapi jaman ayeuna mah umat Rasulullah mah model urang paragus KBG di cina sampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beda jeung umat-umat nu lainna ti mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam. Tapi umat Nabi Muhammad sanajan umurna henteu paranjang tapi amalna loba. Man jaa bil hasanati falahu asru amsalihah. Jalma hiji nyen kabagusan umat Rasul urang dibales ku 10 kabagusan. Ta umat Rasul urang yeun kumpul di dieu. Eta di jaman Nabi Allah Musa Kibasus boga tilu doa nu langsung dijabah. Ngeun pamajikanna kurang pati geulis, rada penyon eta pamajikan Kibasus. Setiap Kibasus jalan-jalan aya kunjungan ka mana-mana, tilok diajak pamajikanna, leuleumpangan sorangan bae. Kosalaki ibu.
Tilok diajak lain isin dinyautrekin pemerintah mah. Terus eta pamaksalaki pamajikan teh ngaran luaran kibasus setiap lempang tilok mau pamajikan anak ke luar negeri kunjungan ke mana-mana tilok diajak. Eta pamajikan pas kitu pamajikan ngomong ka salaki na kaki basus, lamun cek basa urang teh mah Kang. Kula atuh sakali-kali mah ajak, ya goreng-goreng patut ke ieu. Pamajikan akang. Cek eta pamajikan ke basus. Ah, siang geus teu kudu milu, siang mah cicing mah di imah. Nek naon? Ya aing mah teu nyandung ieu ka luar ge cenah. Tong, cek salaki. Teu kawin deui henteu. Tetep pamajikan mah sorangan doang cenah, nu paling disayangi. Nu paling dicintai, cek eta kibasus. Pan akang boga doa tilu anu langsung dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Coba menta hiji cenah doa. Jang naon sia? Hayang geulis. Hayang geulis supaya rubah beungeut kula. Tah. Cek eta kibasus ieu ku aing dibere sia doa hiji nya. Tapi sian wae cenah imah kana. Eta kibasus ngadoa harita kana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, pangrubahkeun beungeut pamajikan kaula supaya geulis pasahrini. Bapa. Eta harita kana rubah beungeut jadi geulis. Pohara. Geulis pokana kula. Pas bidadari. Laju bae daftar sinetron, Pak. Jadi suara hati istri. Idi. Sok nonton Indosiar. Alah. Ongko hewan karena sinetron eta ditempuan bae. Idi. Bagawan ibu-ibu. Jember cerita lalaki. Nyanung-nyanung di jenah. Selingkuh segala naon. Beri molotot-molotot karena TV. Tapi dipolotot tapi kan tipe karena TV-nya. Nah. Suara hati istri jenah. Kisah nyata. Beres gitu. Eta pamajikan kibasus rubah banget jadi ge. Jadi tulis harita kene. Ku sebab doa kibasus. Tah coplok hiji doa. Tinggal dua deh. Tinggal dua deh doa. Atu dasar matarina penyon. Jadi ge. Tulis gua tulin bae. Duit loba kamoli balanja teureun. Baju ku teh ganti bae teureun. Ngaridit bae hayu bae. Duit can ulas ngesokot deui. Duit can dibayar ngesokot deui. Tah. Ditingali ku kibasu susah lagi na. Ieu pamajikan kula akhlakna jadi joreng. Tah nama bagus, sanajan rupana joreng, tapi akhlakna bagus eta yakin jadi ba. Bagus, tapi sanajan rupana bagus, akhlakna joreng jadi joreng. Tah, awas ibu ngaji ye. Leutikan ge nya. Santos kitu diperhatikeun badah ku kibasus. Ieu pamajikan aing jadi goreng kieu cenah akhlakna nya. Kos anjing cenah kos sape hewan cek kibasus. Cek salakina. Eta kibasus harita kene singkat bae ibunya, singkat. Eta kibasus harita kene ngadoa. Ya Allah, pamajikan kaula akhlakna kos anjing geus rupana geus sakalian kos anjing. Rubah jadi kos anjing. Nauzubillahi min dzalik. Imialik. Atuh teu bisa ngomong enggak ka kuku. Nguk begitu kuat. Teu bisa ngomong. Pamajikan kibasus harita kene jadi anjing. Dirinya anak-anak kibasus protes. Anak-anak kibasus protes ka bapana. Lamun cek basa urang teh mah bapak, ieu emak goreng-goreng patut ge. Pamajikan bapak, emak urang kabehan emak kaula. Pan ieu beungeutna jadi loba, jadi anjing. Teu nyahuin anak nama bawa kibasus eta boga tilu doa anu langsung dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Coba lamun anak teh nyahuin menteri parentar teh kene. Hang loba duit, ha? Hang boga mobil, bener tak? Komun lagi hang pamajikan opat. Cek paribasa teh mah. Tuh, santos kitu. Eta kibasus ngadoa deui. Ngadoa ya Allah ya Rabbi, pangbalikeun deui beungeut pamajikan kaula kos nu samula. Balik deui kana penyok. Lamun kitu mah balik deui kana geulis. Jadi geulis deui. Coplok kabeh eta doa satiluna eueuh, eta doa teu manfaat. Teu manfaat. Umat Rasul mah model urang ya. Uduni astajib lakum cek Allah. Ngadoa maneh, naon nu pikiran ku maneh? Dijabah ku aing cek Allah. Teu eureun-eureun urang dijabah.
dijawab. Kok cari jawab wae atuh awak urang nangguring kotor. Loba do. Dosa makan urang tadi maca istighfar supaya ingat karena dosa-dosa dosa-dosa urang. Nah, eta jaman Ki Basus, jaman Nabi Allah Musa boga tilu doa coplok anu teman teman pat. Leuheung coplok doa mah, tapi ulah sampai coplok ki iman jeung Islam urang. Mudah-mudahan wasilana barokahna kumpulna urang di majelis ilmu. Urang sing diberi kekuatan keimanan Islam urang. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Tapi sing kuring mamol panjang lebarnya. Akhirnya ibu urang hiji deui. Ya, ibu-ibu tenang bae. Geus kuliah sakulisi bae di pengajian mah nya. Beda. Lain cerek nonton di nonton TV, lain cerek ngobrol, ngobrol bari ngopi ngomongkeun ha. Batur eta nu teu karasa pagawean kos urang nya. Tah risiko simkuring mual panjang lebar, mudah-mudahan aya barokah manfaatna. Mudah-mudahan sing dibere panjang umur urang bisa tepang deui nya. Amin. Mudah-mudahan ieu cariosan simkuring aya barokah manfaatna khususna ka diri simkuring umumna ka para dulur anu haladir di setiap dinten Salasa di majelis tarbiyatus sibian. Kasakitu wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.